warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Dimas Abdillah ti kelas 10 IPA 7. Bulan Masih Nu Baheula, karya Rizal Sabda. Karasa ayeuna mah, Yan, lalampahan teh geus materat, kajeueung di pengkolan. Bulan beungras keneh, nyaangan lengkah geujeued urang nu ngadulkeun gandeang basajan. Yan, bulan masih nu baheula. Najan cahyana dicengkol katunaan, wirahmana angger merengan rengkok urang nu estu rimbil ku harepan nu can kalakonan. Tanah Sunda, karya Ajip Rosidi. Hejo pegunungan, paul lautan. Hejo, paul, langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang. Tanah lembek tempak pumata, angin nyeut nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring momompang, kuring rek datang. Neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepang, kuring tangtung tetepang. Tangtung bedil nginjer dada. Kuring geus nyaksian getih kabaya, getih maranehna nu mikacinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon carelang ranggeh, jasad nu ruksak ngalungsar na dada anjeun. Hejo pegunungan, paul lautan. Taya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya katentreman ngan ancaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.